walau jeng sanajan zoharo nemrak iya harfaini fitanah nuhin dina dedehem kersolate bisa jadi batal lamun te aya udur. Ari aya udur mah teu batal jika dipayun. Jadi ngadehem dua kali contohnya. Ngadehem tae teh ngadehem teh lamun teu aya udur mah bisa jadi batal. Komo keur ngaliwat aya masjid gigireun jalan, santriah ngaliwat keur salat. Oh, batal eta. Total eta mah patal pisan kan. Cek kamari ge jangan main-main dengan urusan sholat. Lain waktu na capetang teu pararuguh sholat. Lain waktu na nyen keunikan-keunikan saneh sholat. Dines sholat tanya. Lain waktu na ngalucu di sholat. Ngabojek, ngalucu, guyon, dan. Matakna teu meunang. Ngahareukeun salat bisi penistaan agama eta. Awas. Santri masing bisa heureuy. Heureuy ulah hukum syara. Heureuy mah ya nya kopi naon lah gitu kan. Nu penting ulah hukum syara. Sing bisa heureuy teh. Cirina heureuy teh bisaeun, guyon teh bisaeun diperkarakeun ku bapak polisi penistaan agama teh bisaeun eta teh. So, Kang Sule. Sule, kan? Sunda Bule. Kang Sule. Iya, aman-aman saja nepi ka ayeuna. Bisa heureuyna. Batur menjadi duit. 100 juta, miliar. Urang jadi naon. Ya minimal lah orang bikin orang senang, orang terhibur. Ya teuna naon lah, ngamimitianana. Oh. Guyon itu gak mudah itu. Urang mah kudu bisa ngusahakeun boro-boro ayeuna dinesna goyona ge sing bener kawas Rasul. Matak cek dina adzkar Nawawi illal haqqo. Illal haqqo. Dinesna nabi, guyona nabi kebenaran eusina. Ese hayang bener teh kudu kaelmuan euy. Nah. Ngadehem teh ligoyri ta'adzurin karana ta'ya udur kiro ata wajibatin dina bacaan anu wajib kiro atan wajibatan tak gitu kiro atan dina bacaan wajibatan anu wajib kafatihatin kade lain fatahati. Aya nu patah hati di dia. Nah. Entong patah hati kamu lalaki mah. Abdi nyeri hate ku awewe era lalaki mah. Pejuang nyeri hate. Nah. Kantos mujahidin nyebutkeun nyeri hate. Henteu. Can ngadang. Kunaon ajengan bet liren khutbah jeung dakwah jeung tabligh akbar abdi teh nyeri hate ku jemaah jeung masyarakat. Pejuang cengeng. Tongobrokeun nyeri hate. Meskipun memang dina buktina hate keur nyeri, nyeri hate. Era kan pejuang nyebutkeun nyeri hate, ngaranna cek basa akang pejuang cengeng pejuang cengeng. Termasuk no Facebook ayeuna kerame kuduna dakwah urang dina Facebook teh. Bikin orang senang. Nyen rumus akan batur jadi harebat, jadi aralu sirup. Mo, ieu mah kan ngagedak. Capek. Na Facebook tuh. Rudet. Naon eta maksudna? Loba nu ngalaikna teh da awewe geulis nih. Eta kata-katana atawa awewe nih. Moal udin bebeakan ayeuna ngupdate saalus-alus.
Nah, ceng laikerna, wonten laikna saeutik. Oh, eta mah resep jelema. Nah, kitu katanya. Padahal mah urang mah dididik ku para guru, para dosen, para profesor, penilaian itu harus objektif. Harus objektif. Apa itu objektif? Cek urang mah lah sesuai fakta, sesuai data. Nah, kudu bener lah penilaian teh kitu nya. Tos lah, tegeng lami teng didinga. Ka Fatihatin sapertoskeun maca Fatihah. Kantos ngadangu imam bade maca Fatihah ngadehem Mauridin kantos. Teu nanaon? Teu nanaon. Lamun sakira maca Fatihah moal lancar ngadehem bae. Wara menteng cukup sakali sakali we. Wara menteng. Eta makmum nu nunutan. Ulah gitu. Wah, eta mah batal kan. Entong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Tena naon ngadehem. Bisi bacaan Fatihah teu lancar. Nah, tena naon da eta mah udurnya, eta mah aya udur. Nu ulah mah lamun teu aya udur. Ka Fatihatin sapertos maca Fatihah. Fatihah sok dilani naon? Ummul Quran. Seueur namina teh Asyifa jeung sabangsana. Mata Fatihah sok dianggo ubar eta teh da memang namina Asyifa diantawisna. Kang Haji pangadoaankeun ye cai kaumpun anak rewel wae. Pun anak nuju teu dama, hayang pang matihankeun ieu lah. Hayang pang macakeun Fatihah ieu cai teh. Duh, leres ku Al-Fatihah. Da Al-Fatihah diantawisna Asyifa. Ubar. Duh. Kitu nya, da Fatihah teh sanes main-main eta teh. Agungna luar biasa. Wa mithluha jeung eta pantarna Fatihah. Ai Fatihah dina salat rukun naon? Rukun salat kalebetna rukun qauli. Rukun qauli teh rukun bangsa ucapan. Eta misilna Fatihah kullu wajibin. Ari setiap an wajib qauliyin nu bangsa ucapan, rukun qauli cek urang. Mana rukun qauli? Kata syahudin akhirin. Sapertos maca tahiyat akhir. Tahiyat akhir mah rukun rukun salat, rukun qauli, ai tahiyat awal mah sanes. Sanesnya kata syahudin akhirin. Sapertoskeun tahiyat anu akhir. Maca tahiyat anu akhir. Wa sholatin jeung maca sholawat pihi dina tasyahud akhir. Dina tahiyat akhir urang maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kumaha? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu rukun qauli. Wajib dibaca. Adapun wa ala ali sayyidina Muhammad eta mah sunat naon? Sunat ab'adnya. Nah, sunat ab'ad. Gitu kan. Gitu insyaallah di lain waktu dibahas. Tahiyat akhir. Terus ayeuna maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu rukun qauli. Coba uang praktek tahiyat jeung shalawat. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi s-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Eta teh rukun qauli dina tayat akhir teh. Rukun qauli eta teh nya. Oh. Ade panjang ponokna tasdidna sagalana we kudu bener tah rukun qauli kade. Oh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya tah diumumkan. Ngan ari pengumuman minimal kudu dua kali nya. Supados jelas. Mangga teh sae, ulah dihina eta teh sae. Geus aya kawani nya. Urang kudu daek di pengumuman nya diajar. Kitu eta teh. Maca tahiyat akhir. Maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam dina tahiyat akhir. Eta teh rukun kauli, rukun bangsa ucapan, kudu dibaca, wajib dibaca, teu dibaca teu sah salatna. Awas, urang kudu paham euy. Urang calon-calon imam ya. Bahkan sapalina santri ya geus jadi imam di bumi ini. Maudin mah kursa kadar nguatan we. Jadi dia teh kan para ustad dia teh kan. Syekhuna Al-Mugarong. Punten. Syekhuna Al-Mukarom. Eta babaturan ari pidato kan. Mangga ka Al-Ustad Al-Alim Al-Alamah Al-Majnun. Nah. Ulah Al-Majnun agoplah deui ka ditu deui. Entong nya, heureuy lah, heureuyna nu etis lah gitu kan. Bisa jadi doa gitu. Tos wae urang mah Al-Ustad Al-Alim Al-Alamah Al-Fahama nah, kita gunakan Asyik dan negara itu saya. Sayanya bisi mulutmu harimaumu dan gitu. Hati-hati. Sakali deui terus diulang-ulang gelorakeun supados nancep dina hate. Maca tahiyat akhir termasuk ayeuna maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina tayat akhir itu rukun qauli. Rukun bangsa ucapan wajib dibaca sing bener, sing sae. Tah kitu eta teh. Pala tabtulu mangka teu batal sholat bizuhuri harufaini ku tembong dua huruf fitanah nuhin dina dedehem dina ngadehem teu batal cuk tadi batal geuning manurdin tingali heula alesanana li ta'adzuri ruknin qauliyin karana uzur rukun nubangsa ucapan ari aya udur mah cek tadi ge lamun ayeuna teu ngadehem teh moal lancar bacaan bakal ngerebek moal raos ah moal bener ngucapkeunana sok ngadehem nah ngan ulah loba teuing sakali we sok aya ning jalmi tereng salat ngan non dedeheman kulantaran biasa geus jadi adatnya. Geus ka jadi kebiasaan. Usolli. Teu naon ari memeh naon mah, memeh takbiratul ihram mah. Ngan ah tekenging kitu nya bisa jadi fitnah. Gitu kan. Sagalibna we ngadehem mah kan. Eta.
tuh. Terjadi batal sholat meskipun ngadehem, ku ngadehemna nembong ken dua huruf, lamun dihurufkeun teh mah elatna li ta'adzuri ruknin qauliyin. Karena uzur rukun bangsa ucapan. Au dhoharo atawa dhohir. Ieu harufaini teh pinahwihi dina saumpamana tanahnuhin. Sanes ngadahem hungkul da jalmi teh sanes ngadahem hungkul masalahna dina salat teh kasih alin. Sapertikeun batuk. Seperti kan batuk, abah kan, batuk. Kok bisa sih Manudin tara loba batuk? Dari jaga kesehatan, olahraga, banyak minum air putih Manudin mah punten, cai, sanes anti meser, ayam tara meser ketinggalinya, tara ketinggali mesernya, ngagodog nyalira. Dan memang ya pada meser manga lah gitunya gitu kan. Manga teu aya larangan silakan bae. Ngan Madudin nampi ti dokter da sok tataros. Air terbaik yang harus kita konsumsi adalah air putih yang dimasak terlebih dahulu. Mun digodog gula sih ngagulot rok rok. Lamun dina teko teh mah disada sing. Bahkan zaman baheula mah lamun di kampung abah urang nyuh kopi hideung teh ya. Kopi hideung nya. Nah. Kopi hideung, kopi dukun jadi berdua. Ulah ulah kitu kan kopi hideung we urang mah. Dicicikeun cai nepi ka beulah naonna gelasna tah eta saking ku panas bagus ngan handetkeun heula kan sing tis heula. Pangsaena kanggo tubuh cai nu dikonsumsi kurang adalah air putih yang dimasak terlebih dahulu. Maudin itu kudu nyampaikan ke para santri. Sebab Maudin ngauruk bukan sekedar logat, tapi rumus-rumus kehidupan, solusi, termasuk ayuna kesehatan, politik, sosial, budaya, pertahanan, keamanan, segala. Kan? Jadi salah itu pendapat-pendapat orang di luar pesantren yang menyebutkan, oh di pesantren makur sekedar ngalogat tungkul, itu salah itu. Segala, nah. Ku para guru-guru di pesantren itu dididik, dibikin ke santri. Ku masangkan bisa tani ke sawah, ku masangkan bisa aina peternakan lele, termasuk lauk jeung sabangsana. Ku masangkan bisa aina gaul jeung masyarakat, aya tahlil jeung sabangsana, jeung musyawarah. Nah, gitu. Jadi sagalana dibikin ke guru. Jadi tidak benar. Kalau ada orang yang menyebutkan bahwa di pesantren itu cuma ngalogat doang, itu tidak benar. Pesantren lebih daripada ngalogat. Kumaha? Pesantren lebih daripada ngalogat. Ya, ini buktinya. Kesehatan, air yang paling baik bagi tubuh yang dikonsumsi oleh kita adalah air putih yang dimasak terlebih dahulu. Ngan kade ngagodogna ulah kagok. Lah mencan ngagolotrek geus diinum kayaknya kurang asak bisi jeung jerihun sing asak cirina kan kulotrok kudu nepi ka kitu. Maudin abi mah bade meser we ayeuna tati warung nu kitu ah mangga eta ge aman eta ge mangga. Nah itu nya bade indokrang bade akuacut nah gitu kan mangga. Nya eta teh lamun kopi olet nya sok aya di pesantren kopi olet disijikeun cayina dieu eta teh akuacut ngaranna teh di pesantren Manudin ditu kan sami akuacut kopi olet teh mangalah Manudin moal mendikte silakan tapi air yang paling aman adalah yang dimasak terlebih dahulu air putih. Kenapa sih Manudin langki batu? Olahragana diatur, banyak minum air putih yang dimasak terlebih dahulu, sayur-sayuran, buah-buahan sami diperhatoskeun. Teu kudu apal jeung pir teu boga duit. Cau perecet jeung cau limpung. Cau limpung mah kajenteng teu dipeuyeum digolerkeun bahkan poho-poho acan asak. Oh eta. Cau naon? Cau limpung. Di urang cau naon di dieu?
Nu koneng nih, laletik. Cau lilin ya? Oh, di dia mah cau lilin. Di pali wetan mah cau limpung. Tak kudu dipeuyeum eta mah. Eta kelebihanna cau limpung teh nya golerkeun we. Komohareupeun kobong mah kan eta teh payu pisan kieu teh. Nah, eta kan. Ku hayam huruna gede lain ku santri. Santri ya. Kasih alin sapertikeun batuk. Ah, bisa jadi batal labun teu aya udur. Wabukain jeng cerik, sholatna cerik, sebetulnya tekudu cerik. Eta-etanya tekudu lah, itu kan tekudu cerik. Komo acting, batal acting kan. Ah, matak Maudin ya ker diajar kia, menang pikiran kia ya Maudin kan ayah emutan kia. Asli harus seperti drama, ya asli kalau artinya Abah Maudin ya. Drama harus seperti asli. Orang yang hidupnya tertata rapi, kehidupannya tertata rapi itu hidupnya asli seperti drama. Kumaha bagus hirupna. Asli seperti drama. Drama sanes? Hah? Asli seperti drama. Drama sanes? Sanes. Asli. Dina sae. Drama. Kunaon dramana bet alus payu meledak. Sabab dramana seperti asli, seperti kehidupan asli. Kehidupan asli harus seperti drama, drama harus seperti kehidupan asli. Kakarak mah bagus kualitasnya. Hese eta teh, kan kewang jelaskeun deui lah di lain waktu eta kan. Kitanya wabukain jeung cerik-cerik nangis. Wa atosin jeng bersin. Wa dohkin jeng seri. Ku seri bisa jadi batal naon. Sholat. Ku mahamaduin lamun mesem atas senyum. Cingku mas senyum teman ini rada tempatnya bisa ya. Lagi ya. Maudin lain waktu nak kiki tuahan ya, tetek lain banget gitu maudin banyak, tapi kita nanaun lah. Dan cita-cita mah hayang senyum ke semua orang, maksudnya hayang ngehargaan. Kade santila laki, tong sok dipilihan senyum teh. Ka parawan senyum, kan ini baun. Tah eta teh dipilihan. Ulah kitu nya, dadanya. Kuduna ah kasarerea we kan. Meskipun orang cantiasa nepi ka palebadinga, cantiasa senyum ke semua orang, minimal orang ya ngusahakeun lah. Sing bisa senyum dah. Kuseuri bisa ngabatalkeun salat. Kumaha ku senyum mah teu batal. Urang keur salat diganggu ku babaturan nepi ka seuri batal sia. Nu ngaganggunana doraka. Gawah ya. Ulah eta. Urang keur salat. Wah, diganggu ku sebar urang ku babaturan diganggu kan. Tapi urang teu seuri kuat iman. Ku senyum hungkul atuh batal senyum mah kan. Matak bisi urang diganggu keur salat ulah seuri. Cek Manudin ieu kudu senyum. Lain kudu senyum mah teu batal. Ya teu nanaon lah. Padahal mau sayang cakakak ya, tapi senyumnya dipaksakan. Tebata, mau sayang seuri kan. Dah padahal mah rame henteu, dah setan kitunya hayang seuri ya, tete kan, dah rame henteu kan. Sok rame nanaon, dah hayang seuri ya, tete kan. Kalau mau orang keur salat subuh, cek imam teh, Allah, kurna Allah madina piman hadait, Allah kubraga. Kena yang seuri ya, tete. Matang tong sok nyanyahuanan kuping keneula Allahumma hdina fi man hadait jigana Allahu akbar mun maksudna mah kadenya tah matak ulah itulah nyanyahuanan nya kade deui sing bisa nya bisi ayeuna waktu can asup waktu salat
Iya mah asli aya dongeng euy. Kisah, kisah. Kisah ieu mah. Ya. Kisahna nampi ti Kang Ade Godeng. Ade Godeng temanana. Jelema rek adan tapi can asup waktu sholat. Tenang, tenang. Geus nyepeng emik di tukang aya jelema. Oh, cek di tukang temang can waktuna adan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tah eta teh jelema pinter, cerdas. Wah, iyo pengkolkeun. Henteu era ngaranna kumaha kreatif kitu kan. Allahumma sholli. Tah kitu bagus eta. Ya, lah kagok adan ulah punung deui kan. Kagok lah adan ulah can waktuna. Nya. Mang, ayeuna can waktuna asup naon? Can waktuna sholat. Allahumma sholli. Katulungan nya. Tah didinga manfaatna ngelingan. Mata kudu ngelingan teh kudu. Ngelingan ka dituna mah patahan matak aya kitab tanbihul ghafilin. Naon tanbihul ghafilin teh? Ngelingan ka jalma anu pararoho gararoplah. Komo ka dituna aya kitab tanbihul mugtarin. Maudin tos gaduh. Suatu saat diaji lah. Tanbihul mugtarin mah ngelingan ka jalma anu katararipu. Ngelingan ka jalma nu katipu tanbihul mugtarin. Kitab teh aya tanbihul ghafilin, aya tanbihul mugtarin. Duanana ge tasawuf eta nya. Oh. Nah, kitu nya urang teh sing bisa menyikapi situasi kan. Mang, can waktuna adan. Allahumma shalli ala Muhammad. Era tetulus, jaba jadi pahala, jaba urang kuma pandai menyikapi situasi, berarti urang dewasa. Nya, kan we, da sok aya kituna kan urang teh. Saking semangat kan nya. Saking semangat kan. Da sok nipu eta terkadang sok katipu Madudin ge. Jam 10.58, lah cing jam 12. Tah sok katipu ku 5.58 padahal mah nu kudu ditinggali teh 11-na. 11.58 berarti jam seberapa? Jam 12. 10.58? Jam 11. Terkadang orang 10.58 sok disimpulkan jam 12. Sok katipu gitunya. Benten kamari nu adan ge kan rencangan urang eta teh nganggapna jam 12 gitu kan. Jam 12. Mang Nurdin apresiasi ka beliau semangatna. Ya, salah-salah dikit lah diampura gitu kan. Sok sia daripada nutara adan mah. Nah, kita aja. Oh. Tenan naon kan. Tong sok dicarekan. Tingali sisi baikna. Tingali semangatna, gitu kan ya. Nah, gitu nya. Teraskeun. Tingali tadina tengahna eung. Tingali na tengahna 2, 4, 5 ti hanap. Dina jero kurung. Cek tadi ku seuri ngahaja bisa batal salat. Kumaha kumesem teu batal euy. Tinggalina tengahna tah. Wa qauluhu wadhkin kharaja kaluar bihi ku kecap doh kunte naon attabassumu tabassum tabassum teh mesem senyum. Hartosna senyumah tematak ngabatalkeun kana salat. Matak di dieu basana palayabtulu lana lanapi. Mangka teu batal naon as-salatu salat. Tiasa de kieu. Palayubtilu mangka teu ngabatalkeun tabassum mangga leh. As-salata kana salat. Hartosna senyumah tematak ngabatalkeun salat. Hartosna salatna sah. Meskipun senyum, sholatnya tetap sah. Apakah Rasulullah pernah senyum ketika sholat? Lajengkeun. Li'annahu karana saestuna tabassum la yadhharu eta tenemrak. Tedohir tenemrak.
ma'ahu sartana tabasum naon huruf pun pirang-pirang huruf ku senyum mata tembang huruf daya nu kaluar tina baham tina tikoro tina makhorijul makhorijul huruf daya eta hiji alasana teh tetembong huruf nu kadua wali anna nabiya jeung karana saesna kangjeng nabi muhammadan sallallahu alaihi wasallam tabasama eta mesem kangjeng nabi cerian tah tengahna nu gaduh kitab kanal cerian ami gampil engke ngamudah karahkeun jeung mutola tabasama eta mesem kangjeng nabi pihak dina keur salat kantos rasul keur salat mesem keur salat senyum sana senyum tanpa alasan falama salama mangka samang-samang salam kangjeng nabi kola ngadauh kangjeng nabi saur kangjeng rasul teh marra bi mikailu aduh tadi keur salat liwat eung malak mikail marra ngalangkung bi ka kami saur saha kangjeng rasul ngaliwat bi ka kami sa mikailu malak mikail kami keur salat ngaliwat eta malak Mikail. Modern yang teka tingali ke orang atau ke sahabat beda kelas. Rasul matos kelasnya ke pangluhur. Dan malah ketingali ke panon tukang doraka kawas orang. Ayo Rasul makan mual doraka dimaksud. Sahabat mah dimahpun. Cek tauhid. Ari Rasul mah utamina kangjeng Rasul Muhammad SAW dinaon. Dimaksud. Katingali kan segala aduh ngaliwat tadi ka kami malak Mikail paldohika teras gumujeng iya Mikail li ka kami seri ta malak Mikail ka kami patabasam tu teras mesem kami lahu ka Mikail malak Mikail ngalangkung ka kangjeng nabi bari seri kangjeng rasul mesem kasa kamalak Mikail percaya teh percaya teh ulah teh percaya ieu teh kisah nyata rasul nuju salat senyum senyum bukan tanpa alasan sabab dina waktu sarita ngalangkung malak Mikail seuri ka kangjeng rasul ku kangjeng rasul teh dibalas ku seuri da matak batal dibalas ku senyum hebatnya senyumnya gitu kan matak aya keterangan dina hadis tabas semuka pi wajhi akhika laka sadaqatun jadi bisa kali deui singkat lar santai mah tabas semuka pi wajhi akhika laka sadaqatun sakali deui tabas semuka pi wajhi akhika laka sadaqatun diajar modern ge hampura masih kena dipilihan senyum teh nya ya omean lah omean teras gitu kan modern kan masih kena ngora kan. Masih kena remaja lah hampura we gitu kan gitu kan ya gitu nya mana-mana terpercaya nyebutin remaja gitu kan. Remako atau gitu nya tuh gitu etetenya jadi ku senyumah tematak batal sholat kisah nanu neme tea wa kharaja sareng keluar bi qauli ucapan kami li ghairi ta'dzurin lapad li ghairi ta'dzurin lapad li ghairi ta'dzurin qiraatan wajibatan tadi aya bahasa li ghairi ta'dzurin qiraatan wajibatan naon keluar teh naon mak perkara iza dhoharo di mana-mana dhohir non harfani dua huruf tadi nu kisah ditulis teh tanu tega nu kitabna tulis kisah nu tadi teh cirian didingakna amin ke gampil ngajelaskeunana tanu tega nu kitabna tega nu kitab kanal cirian dongengkeun deui engke sing alus naon mak perkara iza dhoharo di mana-mana dhohir naon harufani dua huruf
fitanah nuhin dina ngadeheb ngadehebna marudin nepika lamun dihurupkeun teh ama ngadehebna nepika dua huruf batal teh lamun litaadzurin teh matak batal litaadzurin karena aya udur qiraatan masnunatan dina bacaan anu disunatkeun ku aya udur mah teu matak batal. Jadi ngadehem ulah ngadehem heureuy-heureuyan. Ulah ngadehem tanpa alasan keur naon teh? Keur salat teh kudu ngadehem nu alesanana udur kitu kan. Lamun urang teu ngadehem teh moal lancar maca teh. Nah, eta mah teu nanaon. Kasurati sapertoskeun maca surah. Surah di dieu sanes salianti Fatihah nya. Sanes Fatihahnya maca Al-Kafirun atau ayat-ayat yang lain. Awil kunuti ulah aul kunuti bisa disengserikeun ku keyeup. Cek sorop kan li anhar pasakinin idah hurika hurika bil kasri. Ao wauna sukun al kunutu al kunuti alifna lip lamna sukun li anhar pasakinin idah hurika hurika bil kasri. Sukun patepung sukun sukun pertama bari harkat kasroh. Li anna harfa sakinin idza hurika hurika bil kasri. Tuh, mun mah ngaji fikih ge kan aya alatan, aya sagalaan, aya tauhidan. Ngajalah karedokan. Kasan teh jaman ayeuna mah kudu kitu. Ari sebetulna mah kudu fokus, tapi teu naon lah. Awil kunuti atawa sapertikeun kunut. Kunut hukumna wajib sunat? Sunat. Maca surat? Sunat eta teh cek madhab Syafi'i. Awil jahri atawa narikeun bil Fatihati kana Fatihah. Fatabtulu mangka batal salat. Nu kumaha mode nu batal teh tinggal dina tengahna. Aili annahu la darurata ila tanah nuhi. Ngadehem nu teu aya madarat, teu aya udur, matak ngabatalkeun kana salat. Hartosna keur salat lamun ngadehem alesanana kudu udur, kudu madarat. Ari teu aya udur, teu aya madarat, ulah ngadehem-dehem acan. Sabab ku ngadehem bisa batal lamun teu aya udur, teu aya madarat. Katosnya? Wabahta sareng ngabahas. Ngabahas. Sa'az-Zarkasi, Imam Zarkasi. Saenya abili urang ke gaduh putra Maudin abi mah bade dinamian ku ahli fikih we putra teh. Pamegat putra teh istri, alhamdulillah pamegat bade dinamian aina Zarkasi. Sae ahli fikih. Sok isi bade kan. Saur Imam Zarkasi jawazat tanah nuhi kana menangna ngadehem kana menangna ngadehem mencan kadu kitab usahakan sing kadu kitab tapi teking seur nyarios ka sepuh maksadna ulah loba menta bisi piobrolan ngumpulkeun nu ipis mah ngabaso dua kali ge kanyat teu ngabaso dua kali ge. Sabar eta kitab nipis teh? 12.000. Ah, 12.000 maneh loba duit sakitu kan teu kabeuli kitu kan nya. Lamun kitu mah cek modulin teh wayahna kabeh wajib muli kitab, kitabna 200.000. Wah, piobrolan itu. Untuk 12.000 insyaallah. Usahakan sing gaduhnya. Nah, usahakan sing gaduh. Lain kudu, lain wajib tapi kedahnya. Entar wajib mangan kedah lah. Mesti atau mending wajib-wajibkan ya ante mending malah ngawajibkan kan usahakan sing gaduh kudu gaduh. Saur Imam Zarkasi menang cina aina naon ngadehem liso imi kan pikan jaman puasa tereh Ramadannya Ramadan Ramadan. Nah kita lagu nantinya ngadah tak. Ramadan mesti
menang ngadehem pikeun jalman puasa li ikhroji nukhomatin karena supaya ngaluarkeun rehak ngadehem teh ami kaluar rehak rehak nu mana geura-heula tabtulu anu jadi batal naon saumuhu puasana si soim. Nah, tera naon kurang keur puasa celong keluar rehak. Nah, kaluar aina rehak nu sakira-kira naon tah matak ngabatalkeun kana puasa didehemkeun kurang teh kaluar rehakna tah meunang bahkan kuduna kitu eta teh. Kada tong nyeun penipuan kalah ka dieleg batal. Santri ieu ya, rada ngalebarnya keur wudu kan sok kekemesnya. Wah, kekemes kan. Kakamu tilu kali, tapi nu kaluar tina baham jadi dua. Hiji deui ka mana eta? Mun kana beuteung batal. Lamun kakamu tilu kali teh nu kaluar cai lagi kudu sabaraha kali? Tilu kali. Kakamu tilu kali kaluarna dua kali. Berarti nu hiji deui mah ka jero. Batal eta. Ulah, ulah nipu. Matak marina punten, sanes so api keur puasa mah tara kekemu, tara ngodek cepil bisi batal. Sieun batal hayang diajar api. Cepil ge kudu kitu we hungkul. Punten nya sanesna nyahuanan ahli pikih, sieun batal kitu we. Tara kekemu. Sieun batal lah, bisi anu kaleg saeutik ge. Saeutik ge batal. Mata ahli fikih itu sangat waspada dalam bidang ini kan. Oh. Menang ngadehem pikeun jalma nu puasa supaya kaluar hak anu mana eta rehak teh matak ngabatalkeun kana puasa sok ngadehem meunang Imam Zarkasih mah kursakadar ayeuna ngameunangkeun sebatas ngameunangkeun bagaimana dengan imam kita qala syaikhuna qala ngandika sa syaikhuna guru urang samudayana saha Ibnu Hajar Al-Haiyi cek fikih cek kaidah fikih kumaha idza utliqa syaikhuna fil fikhi fal muradu Ibnu Hajar Al-Haitami sakali deui idza utliqa syaikhuna fil fikhi fal muradu Ibnu Hajar lamun dimutlakeun eueuh deui bahasa kana ituna syaikhuna we hungkul dina pan fikih eta teh Ibnu Hajar Al-Haitami saur guru urang Ibnu Hajar Al-Haitami lain sebatas menang wayut tajahu jeng diunggulkan naon jawazuhu menangna ia tanahnu limuftirin piken ayna anu ngabatalkan kana puasa lain sakadar menang bisi batal puasa mah tapi kumaha unggul saya kena dinaonkeun didehemkeun ami kaluar rehakna bisi batal puasa tuh jadi saur Ibnu Hajar pangresa Ibnu Hajar Al-Haitami mah lain menang deui tapi naon unggul kuduna kitu tuh kartosnya cek logika gitu lain menang deui eta mah bahkan kedahna kitu saena kitu wa yutajahu jawazuhu lil muftiri aidon deui li ikhraji nukhamatin mangga di logat karana supaya ngaluarkeun rehak rehak teh dina basa Indonesia naon dahak kita dahak rehak dahak tabtulu anu jadi batal naon salatu salatna eta jalma unggul saya keneh kitu saur pangersa Ibnu Hajar Al-Haitami bi anna zalat kuyen turun yenu khomah teh lihat di dhohiri kana batasan anu dhohir walam yumkin bari tengongangkeun hukajalma naon ikhrajuha ngaluar kenana nukhomah illa bihi eueuh deui jalan eueuh deui cara kecuali ku itu tanah nu
eueuh deui jalan ngaluarkeun reha kecuali ku tanah nu sok we ngadehem. Itunya ngadehem we. Jadi ngadehem ge beberapa hukumnya tuh urang ngaji fikih mah kitu. Moldin ngadehem ngadehem wae nya mane diatur dina Islam mah itulah kehebatan Islam. Kesempurnaan Islam, keindahan Islam, hebat itu kan Islam. Nah, gitu Islamnya, matak Islam mengatur segala aspek kehidupan. Al-Islamu dinun syamilun li jami'il hali. Tulis, teu bisa mah. Geus bisa teh naon. Al-Islamu dinun syamilun li jami'il hali. Islam teh dinun syamilun, agama anu mencakup li jami'il hali kana sakabeh tingkah. Kana sakabeh tingkah, lain majbu deui eung jami'un kana sakabeh tingkah. Ti kawit urang kulem nepi ka kulem deui diatur sagalana ku Islam. Salatna diatur ku Islam, kawesena diatur ku Islam, kawinna diatur ku Islam, ulah kaos jaman baheula. Awewe na hiji lalakina dalapan, biasaan ku dalapan urang. Engke lamun ayeuna awewe na keureuna ngalahirkeun ka dituna ieu budak teh umpamana rupana akur jeung si anu dijadikeun bapa si anu ngeunaha nu ngasaan hungkul nya. Baheula mah kawin teh kitu, penggundikan. Awewe na hiji lalakina dalapan. Engke pas ngelahirkan budakna akur jeng si A, tah si A teh wayah nak kudu ngawin, tah Islam mah teu kitu, teu setiap awe diasaan, tapi Islam mah diikat ayana tali pernikahan teh, nah, nikahnya, matak urang geus siap mah dohir batin wayuh nikah bisi kaburu kiamah, aduh cepatlah nikah. Keburu kiamah, itu bahasa adanya agak siap, tapi lalu tikana kiamah tang waka ayeuna hayang kawin kan kakara ge kaluar tang waka hayang asup deui kan. Nah kitu ka ayeuna mah cicing lah di luar nya. Engke ka dituna urang asup, engkena asup kaluar, asup kaluar, asup kaluar ka dituna kan. Seru polos sudah kan lela. Nah penten ya hadirin ya, ya direkam ya penten ya, urang canda seutik lah gitu kan. Yo. Benten de permasalahan de. Walau tanah naha mangga. Jeung lamun ngadehem saha imamu imamna jalma imam si makmum pabana tuluy pertela tuluy jelas binhu ti ieu si imam teh naon harpani dua huruf imam ngadehem cek keilmuan urang jeung cek keterangan ngadehemna imam teh pi dua huruf hukumna nu tadi teh kumaha hukumna lamun urang nguping imam ngadehem ngadehemna pi dua hurupeun lam yajib mangka teu wajib naon muparokotuhu muparokohna si makmum kaitu imam ah teu wajib li anadzahira karana saestuna anu dzahir eta ataharruzu ngariksana si imam anil mubtili ti anu ngabatalkeun. Naam sumuhun itu teu wajib muparoko. Nah, jadi urang palebah dieu mah kudu husnudon. Teu pati-pati imam ngadehem kecuali aya udur atawa naon tadi teh? Aya madarat nya, aya udur atawa aya madarat. Husnudon we palebah dinga. Tepati-pati dijadikan imam kecuali nu ilmuna leuwih daripada urang. Matak nu jadikeun imam teh ulah jelema bodoh. Jadi imam maca Fatihah blepotan, can pernah sorogan-sorogan Fatihah-Fatihah acan itu bahaya itu. Matak cek Guru Manudin waktu pasaran
Quran di pesantren Hidayatul Mustafid kan eta ahli tajwid di dinya mah. Atuh Fatihah urang teh ngesah-ngesahkeun ngimaman di lemur bahasana teh. Ngesahkeun ngimaman di kampung. Heh, saya maca Fatihah teh. Mang Nurdin hayang simpatiah sabarapa puluh kali salah. Suseut salah wae cek guru teh. Matak jangan pernah puas ku keilmuan urang nu aya ayeuna. Qonaat dina tuangan saya. Dina acuk, dina lancingan, dina ilmu, butut. Dina ilmu mah. Lah kasinggung. Qonaat dina ilmu butut. Ah abi mah santai teh sakieu we. Qonaat mah ku ilmu nu aya butut eta teh. Kitu. Aya kitabna kan. Nasoyul ibad bahkan upami telepat dina ahlakul banen qonaat dina ilmu mah butut ilmu mah kudu namahan tuluy mana atuh ana keterangan talim kana aya wakun mustafidan kula yaumin ziyadatan itu keterangan itu teh menurut menang waliullah eta teh taklimul mutalib menang waliullah qonaat dina ilmu mah butut terus tambah ilmu pengalaman segala. Abi mah cekap lah sakieu mah pesantren teh, tos seueur teuing abi ilmu, seueur di mana? Gitu kan. Ngobrol kitu na geus salah kan gitu. Seueur, seueur di mana? Seueur keneh jang nu kudu diawas teh. Bukan sekedar pintar, kita itu harus benar, harus cerdas. Bukan sekedar ilmun. Dalam prosesnya kita itu harus lebih daripada ilmun. Apa itu? Ilmun, fahmun, zaukun. Hei saya kene, orang teh ngomongin diri teh. Sama ruk gampang. Pintar hungkul teh cukup. Itu teh cukup. Kudu ilmun, fahmun, zaukun. Ya kita, alhamdulillah di Ponpes Nurul Pala Sindang Rasa, makanya diaji setiap hari Kamis itu tasawuf. Iqodul Himam itu kitab luar biasa. Kitab para wali gitu kan. Saahan wani ngajelaskeun kitu mah duit teu wani. Dan ngajelaskeun kitu mah kudu ku praktis ya teteneng. Nyebutkeun urang kudu zikrullah. Kudu aya tawajjuh, aya muwajjah, aya billah. Minallah ilallah. Kudu jadi salikin, wasilin. Wah itu kan bahasa-bahasa luar biasa. Urang mah teu nyaho wasilin, naon wasilin? Oh, loba keneh PR teh. Matak ngejelaskan tasawuf mah sebaiknya itu ku guru ahli, oh, ku guru ahli, ku praktisi gitunya. Sor guru orang teh orang kudu ma'rifatullah. Hayang ma'rifatullah mah sor apa nih kamari? Orang kudu loba dikir tah. Orang kan jadi ilmu, oh, kudu loba dikir. Ngan loba dikir, anu make ilmu tentuna. Har geuning kitu nya. Sugan teh cukup ena pinter hungkul teh cukup pinter hungkul. Prinsipna sagalana kudu diaji. Yo matak santri dididik ku parajengan 4M. 4 naon? M. Muallim, muadib, murabbi, mujahid. Naon? Muallim, muadib, murabbi, mujahid. Sekali deui. Muallim, muadib, murabbi, mujahid. Kudu jadi mujahid. Santri kudu jadi mujahid. Jangan salah, kita jangan tertipu. Mujahid itu bukan teroris. Teroris bukan mujahid, mujahid pula bukan teroris. Teroris ya teroris, mujahid ya mujahid. Orang kudu jadi mujahid. Al-mujahidu fillah. Mujahid fillah. Didagor, dihina, difitnah, dicuekeun, dianggap sebelah mata, ku jami-jami munafik. Ah, urang mah maju terus naon berjuang. Santri bosan-bosan ge hayang balik ti pasantren di batu nobaralik. Maksakeun we linggih di mana? Di pasantren. Alhamdulillah maraksakeun mujahid eta. Da teu kuatkeun balik. Dengan alasan teu betah, alasan bodoh padahal mah hayang cicing di imah we ulah. Gitu. Ngajedog di pasantren ek jadi pejuang mah sabar. Saur akang mah kieu jang nyemutna teh.
Nur, cina ada orang tadi pasang teteh masa umur-umur PK aki-aki ya paling genap tahun, 10 tahun, 15 tahun hartosna sakedap di pasang teteh paksakan jeng nikmati nu sakedeng iya kartos nya iraha deui tah kudu kitu iraha deui jutaan orang nyebutkeun menyesal baheula teu masantren urang mah kudu alhamdulillah kolot sababiah kolot jeung guru jeung tetangga jeung dulur urang bisa masantren ieu mah lain main-main ke bakal manfaat karasa geus bararadag geus jadi ajengan badag da terkadang teu kabeh jadi ajengan jadi bos besar pengusaha besar jadi dokter gitu kan gitu. Jadi profesor segala silakan tidak menutup kemungkinan ketisanti orang jadi bupati bisa jadi Allah saya tak jadi bupati alhamdulillah gitu kan bisa jadi ulah ku batur wae ku urang bupati dalam rangka urang kumaha ngabela agama Allah ku profesi jadi bupati ini bisa geuling maduin teu nyalon jadi bupati langes ngajadi oge jadi ajengan lain mung nyalon ieu teh kahiji lamun nyalon kan eueuh biaya nu kaduana nya moal aya nu milih lah moal meunang mending kana ulah lah sakali mending kana ulah sakali teu boga samiliar-miliar acan mah teh yang nyalon da moal meunang kitu kan da kudu di kudu aya dana nya kana aya dana. Nah, mudah-mudahan kesalira kan nu teu jadi ajengan jadi pengusaha besar, jadi dokter kan, jadi bidan, jadi naon lah silakan lah. Gitu kan. Jadi nu sararae lah nya, nu sararae. Tuh. Ya tentunya proses lah. Kita itu proses kan. Keun we. Teraskeun. Na'am sumuhun lam yajibba mufarokotuhu indala tuh makai syarat orang tu wajib mufarokote indalat lamunuduhkan naon kori natuhalihi korenah tingkah nasimam ala adami udrihi karana te aya udur nasimam lamun taya udur kumaha imam ngadehem tapi taya udur urang nyaho yakin ya imam ngadehem teh taya udur taya madarat cing batal teh awas cek keilmuan urang tadi batal teh batal berarti urang wajib naon muparokoh wajib muparokoh eta dalam teu muparokoh urang milu batal matak urang sebagai makmum tong nyaho ayeuna kana naon pambatalan imam bahasana teh cek dina sapina tong sok diilikan imam teh keun we kumaha imam we ngan lamun urang nguping yakin ah wajib muparokoh tereskeun wah sing kati ya indalat lamun nuduh ke non korina tuhalihi korena tingkahna ieu si imam ala adami udrihi kana daya udurna ieu si imam wajabatu mangka wajib naon muparokotuhu misahanana kaitu imam si makmum wajib muparokot imam naon sababna imam batal batal ku naon tadi ngadehem ngadehem naon kumaha nu teu aya udur teu aya madarat tuh orang kudunya hukum nu kitu iya hukum iya orang calon-calon imam kudunya nu kada dia wajib muparokot ah abi mah kumaha imam sa kumaha batalna imam ge bari turut abi mah ka imam wah salah ngobrol kitu imam batal mah wajib muparokoh ami salamet sholat urang kama sapertikeun perkara lamun aya kecap kama berarti keterangan teh itu kaul kuat ya kaul naon kaul kuat itu wa min siagil mutamadi huwa labdu kama wa labdu lakin kumaha wa min siagil mutamadi huwa labdu kama wa labdu lakin ieu keterangan kuatna luar biasa lain qoldoib kama sapertikeun perkara tuh lain alama lain alama lain tapi kama sapertikeun perkara bahasa anu ngabahas hu kana ieu ma sa as-subki imam subki imam subki ahli fikih
anu agung antunya. Tah kitu. Cing hukumna kumaha? Lamun imam ngadehem tanpa udur, tanpa madarat, kumaha hukum salat eta si imam? Si makmum kawajibanana naon? Naon muparokoh teh? Misah ti? Kumaha niatna dina hate? Niat abdi misah ti imam karena Allah, misah harita kene. Sabab imam batal, wah dituturkeun nu batal mah, kitu kan. Oh. Ari ngadehemna ada imam ge eta mah taya naon? Eta mah aya madarat. Aya udur, ah tuluykeun we urangnya teh ngiringan ka imam. Teraskeun hiji deui. Walawibtulia jeung lamun dicoba. Dibalayan teh dicoba. Sasah sunjal ma rek pamaget rek istri binahwi si alin daimin kusa umpamana batuk daimin anu langgeng lamun cek di kampung mah batuk rejan batuk ngohkoh ganeng ke batur tiring teureun-eureun eta teh ngaranna batuk ngohkoh atau batuk rejan eta teh kemungkinan aya nu kudu dilandongan eta teh ka dokter ulah diantap lamun kita ngalandongan batuk rejan nepi ka ratusan kali karunya nepi ka beureum ngaraina teh nepi ka ngelai Allahu akbar eta teh kurang jaga kesehatan tetap awal-awal nama jang kesehatan buruk teh tina kurang gerak awak naon awal nama beruntunglah Mang Andri, Mang Budi, Mang Agim itu tukang gawe. Beruntunglah sarehat awakna. Bararagus ayeuna naonna badanna. Tok tingali ayeuna perutna six pack. Tingali Manudin one big pack. Bagus itu. Padahal Manudin tukang ka kebon itu teh. Tukang gawe, tukang lari kan. Nah, itu aja. Takumaha lamun jalmi batuk teras-terasan ngohko disebutnya batuk kerjaan lamun cek di kampung bihaithu lam yakhila kusa kira-kira te nyacad non zamanun waktu minal wakti tina waktu non zamanun zaman minal wakti tina waktu yasa'u anu ngamahi gen iya waktu as-salata kana sholat bila si alin kalawan tebatuk mubtilin anu ngabatalkeun takumaha hukumna eung lamun batuk ngohkoh tuluy-tuluyan kitu qala sayhuna menurut guru urang ieu anu ahli kapercaya anjeunna tanggung jawab dina ijtihadna qala ngandika sayhuna guru urang samudayana Ibnu Hajar wa min syagil mutamadi ida utli qasyahuna fil fiqi pal muradu Ibnu Hajar alai tamid ya alladzi ari anu yadhharu anu dohir ieu ladzi al afwa dihampura eta mah al afwa kana dihampura anhu ti itu umman teh dihampura hatosna sholatna teu batal da eta mah panyawat balai cocoba wala qadaa jeung teu wajib qada eta tetep alaihi ka yeus iman teu wajib qada alai ka si iman lau syafia lamun cager si iman da eta mah balai panyawat deudeuh teuing kasep si kasep ngan kumaha batuk ngohkoh deudeuh ujang geulis si geulis ngan batuk we deudeuh teuing nyai kan sing sehat atuh awak teh eueuh nu nyaahkeun awak urang dina sababna kecuali urang sorangan jaga dong kesehatan lari ka gerak ka minum air putih ka makan sayur makan buah minum cucu jeung sabangsana mang eta kan nya empat sehat lima sempurna kagenep sebeuh eta nya empat sehat lima sempurna kagenep sebeuh ulah sebeuh teuing tapi nya eta jadi simpulna kumaha ngadehem anu teu aya udur anu teu aya madarat
ngabatalkeun kana salat. Seuri ngabatalkeun kana salat? Ngabatalkeun. Lamun mesem? Henteu. Lamun imam ayeuna ngadehemna tanpa udur, tanpa madarat hukumna? Makmum wajib? Naon muparaqah teh? Misah ti imam dabungan yakin si imam batal da ngadehemna tanpa udur, tanpa madarat. Tah hukum-hukum nu karariyeuh jeung sabangsana santri kudu paham. Sabab ari urang mah calon-calon imam. Jeung deui mangga sebarkeun ka nu sanes, nu leresna, nu saena, nu istimewana, anapun nu awona mah piceun bae. Anapun aya nu lepatna mangga wang dangdosan ku sadayana, da mauludin teh lain malaikat, lain nabi. Dinangtos sok aya salahna. Nu leresna ti Allah, nu lepatna tina kabodoan mauludin.